Perfect. Perfect. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi wa kafaa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Alladzina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wa taba'un nural ladzi unzila ma'ah ulaika humul muflihun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq wa innama bu'istu liutammima masalihal amal. Sadaqallahul azim wa balagha rasuluhu nabiyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin. Thumma alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma hidayatan lis-shalat. Pengatur waktu, penata acara, tugas simpul ini dihormat. Wabil khusus segenap para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, keluarga besar DKM Masjid Jami Al-Hidayah, keluarga besar masyarakat Ciekek Masjid, keluarga besar Kelurahan Karaton. Alhamdulillah kalawan izin Allah hakikatna wasilah sababiyah aya perjuangan, aya pengorbanan para panitia, para jamaah masjid anu tos rela ngorbankeun sebagian tina hartana, tanagana, pikiranana, sehingga Allah nurunkan izin tur mudah-mudahan bari dibarengan ku ridho jeung rahmatna ieu acara terlaksana sehingga cocok jeung namina ieu teh kegiatan pangajian pangaosan. Ai pangajian teh tina kalimat pangajen, ari pangajen teh harga, bisa disebut ieu pangaosan tina kalimat pangaos, sami hartina harga. Berarti kegiatan model kieu hiji kegiatan anu ngabogaan harga, anu ngabogaan pangaos di hadapan Allah. Syariat ngorbankeun duit para panitia eta ge harga. Son dihargaan, kameramen dihargaan, mubalik dukung tenda mah harga dunia, tapi pengajian ieu harga akhirat.
Allah nu ngahargaanana. Mana hargana Asep pancen Nabi sisa jalma nu ngarekahkeun suku ka majelis ilmu eta sarua jelema pai jalan ka surga. Harga mahal eta. Makanya tantangan ge berat, dah hargana mahal. Surga. Terus naon tantangan nafsu. Aya aturan geus niat ti asar magrib arek milu rutinan pan magrib ujug-ujug aya sema. Oh iya we hahalang. Geus ngalekah magrib ti imah rek milu minggonan ka Masjid Al Hidayah kan ngadadak hayang motor. Mules teh eta tantanganana. Pantas cek ulama ahli sufi, ulama ahli Allah dina jiwa jelema salila hirupna aya dua presiden anu perang, dua pemimpin. Hiji aya disebut Raisuddin, nu kadua aya disebut Raisun Nafsi. Raisuddin pemimpin agama nu dikendalikan ku iman jeung cinta, sementara Raisun Nafsi pemimpin nafsu kadang-kadang setan milu ngendalikeun. Memeh berangkat karena muludan, karena pengajian, perang heula ye jiwa di iman. Jeung nafsu reka mana? Jeung cinta ngajawab rek muludan. Nafsu ngahalangan jalana poek. Bibita ngahalangan eta nafsu. Jalana poek. Tapi eta cinta ngajawab, sorry, baterai geus dicas. Aya we jawaban atuh kana cinta mah. Nafsu ngahalangan deh, sinetron rame sidoy. Cinta ngajawab, TV mah isukan gaya doi. Tapi jeung buludan cantang tuh umur aing panggih jeung tahun hareup jeung buludan hareup. Mengpeung aya umur keneh, mengpeung aya buludan keneh, arek buludan. Kata cinta ieu. Nafsu ngahalangan deh, tunduk. Dari molor di imah. Jeung nafsu. Eta cinta ngajawab, deun bae tunduk ge. Dengan naon bari muludan bari molor. Da kiai sering ngajelaskeun sarena jelema ngaji tetap menang ganjaran. Mantap dalil eta dipapake ku saya. Saya mah tiap ngaji mah molor wae. Aya nu kitu aya. Udah ngatu sia teh. Kenapa ieu beundas da molor? Sebeleuh. Cangkeun naon. Eta nafsu ngahalangan deui lapar mending di imah, lapar tinggal ke dapur. Cinta ngajawab, sorry aing denge panitia ngejo atuh kira aku muludan gede kieu masak kaca. Oh atuh aing dahar di mana ini. Jadi nu ngaberangkatkeun urang teh iman jeung cinta. Iman ke Allah, iman ke Nabi, cinta ke Allah, cinta ke Rasulullah sallallahu alaihi. Makanya jaminan surga. Ngariung di pengajian, keluar di pengajian, bakal jadi jalma-jalma nu berharga di hadapan Allah. Makanya berat tantangan anak majelis taklim gigireun imah ge pura-pura budak eta jalma. Aya nu kitu di dieu. Aya kudu dijawab da katingali ijeunna beda. Beda yeuna ge. Bukan dengan CS na eta terlepas. Itu Kiai mah kiai gegerewe kambangan diantos ada pawasan minggonan. Nu aya tiluan Mang Ahmad, Mang Komar, sareng Mang Ajung. Kang Kohim maka diantos. Mah teu didenge. Suara ieu mah di Karawang, di Lembur Kuring. Aya di dieu. Aya. Ku teu dieu mimitina sosokan. Berat tantangan anak. Sabab aya boga harga di hadapan Allah. Mudah-mudahan dibarengan buniat anu sae sejangagungkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Harga nu mimiti urang bakal menang syafaat na Kangjeng Nabi Muhammad. Harga utama dia bakal menang ridho na Allah Subhanahu wa taala. Syafaat menang, ridho menang, untung. Terus teh urang da yakin di mana hadir sadayana yakin karena syafaat Nabi yakin. Karena yang yakin kalau aku Islam itu percaya karena syafaat.
jangan tahun syafaat disebutkan syafaat panampal ulama disuruh ditampal ulama bersih Islam wih hebat sok ada jelemanya ya Allah ulama butuh syafaat syafaati yaumal qiyamati haqqun saudara kita faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha syafaat kaula di kiamat eta teh hak yakin bener aya sehingga jelema nu teu percaya kana syafaat kaula maka eta jelema moal menang syafaat naudzubillah nih lamun urang teu menang syafaat nabi atuh rek penta tulung ka saha ke akhirat umat Nabi nu sejen parenta tulung ka Nabi Adam nolak aing teu boga pertolongan ka Nabi Nuh ka Nabi Idris mentok ka Nabi Isa cek Nabi Isa kudu aing keur nungguan hiji nabi pilihan Allah nu bakal mere syafaat ka umatna saha Muhammad bin Abdullah kan umat itu saja kata diaku urang nu diaku ummati digerong ku nabi beda yang cicip menang panggerong sadayana amin kecuali untuk mantau ke dia tak bantu katingali insyaallah dulu orang untuk dia ke para menang panggerong bakal menang syafaat nabi amin ya Allah ya Rabbal mudah-mudahan segala rupi pengorbanan para panitia baik harta tenaga pikiran sing jadi tabungan amal soleh rizkina ekonomina usahana urang ceekek masjid khususna nu hadir di dieu sing langkung dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala ulah aya rasa ragu tina harta nu dikorbankeun ku urang di jalan Allah tina harta nu disedekahkeun di amal ibadah ningalikeun syiar agama Allah ngagungkeun maulidna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam moal mantak kurangan eta harta nu disedekahkeun justru jeung Nabi bakal ditambah ku Allah mal bohong janji Nabi mana qasamalun min sadaqatin bal yazdad Rasul mengulang sampai 3 kali harta yang kau sedekahkan di jalan Allah itu harta bukan hilang justru ditambah ku Allah bahkan mudah-mudahan dia sedekah urang tina harta tenaga pikiran sing jadi eupan bisi urang dia nu hadir aya cita-cita cari ijabah sing geura diijabah sabab sedekah eupan jang diijabah doa cita-cita jeung saha jeung Nabi man arada ayyaqdiya hajatahu falyuqaddim hadiyataha sehingga jelema nu hayang dihasilkeun hajatna dihasilkeun cita-citana dihasilkeun usahana falyuqaddim hadiyataha maka kudu tiheula ngaluarkeun hadiahna kudu tiheula ngaluarkeun sedekah eupan as-sadaqah tajlibur rizki ay sedekah eupan jangan datangkeun rezeki amin ya Allah ya Rabbal ulah jadi jelema pro kor aya nu kitu geus aya deui wabil khusus para ahli ulama para kiai para kasepuhan guru-guru simkuring apunten simkuring adi luhur ya guru-guru simkuring adi handap masyaallah apunten kayak itu nurut ke panitia pan sudah diusir cek panitia kudu naik kali hampura abah hampura buya hampura simkuring kaluhuran hampura saya sekolah dan nanti guys tugas di panitia itu diturunkan sendiri bayar tapi diturunkan aja kalau laut kan turun ke orang Banten apa alhamdulillah kan dia ibaratnya kewelah cuma doang gedang orang gedang pepaya biasanya apa naik gedang ya tinggalin naik gedang buahna runtuyan ayahnya eta nu atah posisi gedang nu atah di luhur apa di hadap ayo di hadap asak tanya teh doang gedang goreng di luhur atah dia nu arasak di hadap hebat Masya Allah tapi kan baik atah oge keset oge ubar nu nyiram jangan metis jangan rujak lumayan sok bisa nyiram dulu lebih banget aing kan cocok gitu apa doang gedang gimana rasanya alhamdulillah
Doakan ya para ulama, para kiai, para asatidz, sigi paranjangkeun yuswana, sigi tampi-tampi sehat walafiat, tampi-tampi barokah ilmuna, tampi-tampi milik rizkina, tampi-tampi istrina. Kayak itu ini nggak ceramah ngaprek amin terjadi guna kan? Ya laki setuju, ibu-ibu setuju, pasti. Dan dua terakhir lawan daripada kuring turun ceramah dicekek ini. Penting para ulama, para kiai, para asatidz, para jami suar sehat walafiat, berkah ilmuna, berkah rizkina. Ya udah dipaparinan turunan-turunan saroleh solehah anu mampu teruskan perjuangan amin ya Allah ya Rabbal alamin. Aparatur pemerintah setempat baik sipil, TNI, Polri, di tingkat Tribida desa, kelurahan, di tingkat Tribida kecamatan, anu sami musim kuring dihormat, mudah-mudahan dijadikan pemimpin anu amanah, dijadikan pemimpin anu saleh, bahkan notabene ngaku umat Rasulullah SAW dijadikan para pemimpin anu jadi wakil rakyat, mudah-mudahan sing mampu menteladani akhlak kepemimpinan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu nepi ka kiwari can aya nu bisa nurutan saurang oge ku agung-agungna akhlak Kangjeng Nabi, ku mulia-muliana akhlak Kangjeng Nabi can aya bisa nurutan tina kepemimpinanna. Mana gitu akhlak kepemimpinan Rasulullah SAW ya sebagian ditukil ku Syekh Ja'far Al-Barjanji. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa kana sallallahu alaihi wa sallam syadidal haya'i wat tawadu. Sallu alaihi. Aing nuriweuh ngajawab aing. Coba sallu alaihi wa sallam. Sallu alaihi. Tadi. Terus berganti. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam syadidal haya'i wat tawadu. يعصب نعله ويركم ثوبه ويحلب شاته ويسير في خدمة أهله بسيرة سرية ويحب الفقراء والمساكين ويجلس معهم ويعود مرضاهم ويسيء جنائجهم ولا يغفر فقيرا أبقاه الفقر وأشواه. اللهم صل صلوا على النبي محمد. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Mana akhlak kepemimpinan Nabi? Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya. Hiji Nabi malapun dari pemimpin teh, akhlak dari pemimpin teh syadidal haya, loba ka isin, seueur ka isin. Isin ku Allah lamun ngahianat rakyat. Isin ku Allah lamun beuteung seueuh rakyat lapar. Coba panitia budak kora itu penjuh di luhur alung-alungnya agak naik aja masa kan jadi paku dah gitu lain seri bener ya panitia mana kamu dah amankan lu di luhur daripada ngaganggu katain balik lagi ya kira kayak guru kaluhur ngagenggerak-gerak kumah gitu udah itu pengalaman di luhur bayang kamu dah tugasnya ceng turun aja tingginya ceng bagai kaset turun dulu dia nu hari dihanap di Indonesia kaluhur darinya kan ini ceramah di dia baru kan cek kita percis bakalnya saya teman sopan nih kalau dihanap bisa dibutuh ini kakak molototan tidak laki budak-budak udah tinggal di sini
kayak jadi pohon nanti kamu tadi Nabi jadi pemimpin banyak rasa malu sama Allah kalau hianat sama rakyat, malu sama Allah kalau ingkar janji sama rakyat, malu sama Allah kalau memakan hak rakyat, malu sama Allah kalau korupsi, malu sama Allah kalau perutnya kenyang sementara perut rakyat kelaparan. Ayo gitu dong kita. Ayo nama lo mana pemimpin Allah kaisin. Benar? Tegak kekenyos. Tegak kekenyos. Memang unggul yang naik, ada keadaan rakyat tuh dihanap, tuh dipakai na politik, nempok kanu laletik. Geus berhasil cicing leluhur tuh dipakai na politik, nipu kanu laletik. Nu nabeh, nu ngampar, nu sebe. Itu mana yang gerak? Itu gitu kan ini cicilan. Jawa Barat, Jawa Timur, malarat tetap malarat, dilaluhur mungkin makmur, benar? Listrik neon, kayak kuda di kadutan. Ngerti nih ibu? Tawa. Listrik neon kayak kuda di kadutan. Rakyat nanti kelaparan dan naon. Penting bapak, penting ibu dilaluhur ngageran tutan. Gak masalah kalau kritik membangun boleh, kritik membangun boleh. Yang dilarang kritik kau gerung kan kritik tapi nggak rusak. Betul. Ya tugasnya kuring para asatidz, para kiai, para ulama dengan lisan. Sampaikan boleh fakwalkan nomor sampaikan yang hak meskipun baik. Ya, sebab Indonesia itu benar. Dulu harta Indonesia ada zaman sejahtera ke rakyatnya. Zaman sejahtera ke sampai luar negeri. Ya hutan harta Indonesia ke luar negeri. Nginyoban baik duit ke bank dunia. Numayaran saha biasa mengkodir numayaran. Si Aju, si Pepen malayaran. Aing lebih lumayan. Kalau ngerauh triliunan miliaran eta cung-cung di lalu. Duit KTP 2 triliun can leuleul can duit. Coba bikin ke orang cekek bener tuh. Berikan kena cincau 2 triliun jadi ini dikakeun loh emang disuper nanti ini renang dengan cincau kacau 10-an tahun merdeka bikin merdeka bikin bebas maling coba ada negara itu rampok teriak rampok, begal teriak begal. Enak mah, lu lewat begal tuh ditewak. Lu berantas ganja, nggak ganja. Gak lucu di Indonesia. Harare pak. Udah ngerwekan. Awas, udah ngerampok. Aisyah lu priok di luhur jangan palingan. Tapi lagi di Indonesia begitu lain Spanyol karena itu di Indonesia mah tuh ayahnya punya tuh ada yang ngarang aku kritik membangun boleh bisa menyimpang dengan aturan Allah. Kurang doakan baik si guru-guru marenang hidayah taufik ya Allah subhanahu karunya kadirina bapak buka jabatan dan memang disangkan dan pakai sumpah di Al-Quran segala rupa gini yang aku yang menang syafaat Al-Quran di akhirat mungkin temenang dan Quran ada jen pajangan ngumpulin hulu ketika sumpah jabatan terisi dasar Quran Insya Allah silakan tahu nobatana dosana gede sebab bertanggung jawabannya margin ratusan ribu jutaan rakyat di Indonesia di sidang hukum bisa dikendalikan duit antur jadi duit wama duit sakit
atau diambil duit besin, atau diambil fulus, ambil fulus mampus, atau diambil fulus lulus. So kayaknya pengacara model bunga asal boga duit miliaran triliunan kabaya, kalau bisa 10 tahun 2 tahun bisa keluar, bisa ulin keluar negeri. Tapi lamun tikabul tawa ya Allah, tikabul mental hidup ke rakyat ke masyarakat, ente mau lepas di mahkamah Allah yaumil mahsyar, rakyat bakal naik banding di hadapan Allah. Silakan naik bulan. Entar Umar bin Abdul Aziz nangis ketika diangkat dari khalifah. Siapa silakan naik. Berapa lagi? Puluh-puluh hari. Kalian poinnya ya kok ngelihat foto nah hari tadi musuh-musuh nakal pagi kalau leuweung nakal tangkaran aya foto sampai minggu di leuweung sudah aya hiji foto ieu mah calon marabuat masjid eueuh calon imam eueuh ya Allah sing saroleh bae amin doakeun dawuh pemimpin Republik Indonesia benar kan dia ngaduakeun bae da teh kitu kabeh atuh asep nu saroleh gae nu jujur aya nu amanah aya heueuh ngan lamun geus nepi ka gorengan oknum di luhur nepi ka anak ku rakyat awam sok dicap goreng kabeh ulah kitu karunya kanu bener karunya kanu amanah karunya kanu sok ngabangun karunya kanu sok ngabelaan rakyat. Jadilah rakyat yang soleh. Mana rakyat yang soleh? Ketika menemukan oknum-oknum pejabat pemimpin wakil rakyat yang belok dari aturan Allah, doakan kurang baik yang bakal sholat. Mudah-mudahan si guru marenang hidayah taufik Allah subhanahu wa ta'ala. Sing saleh, sing amanah. Amin. Ya, di Indonesia ulah acak-acakan di NKRI harga mati. Sabab pemerdekaan Indonesia lain gratis pamer Belanda, pamer Jepang, Inggris, Portugis lain. Tapi Indonesia merdeka menang nebus nyawa getih para ulama, para kiai, para santri banyak. Namun kalimat Allahu Akbar nu bijil keluar tina lisan ulama kiai santri modal bambu runcing bisa ngacurkeun pesawat Belanda, bisa ngacurkeun pesawat Belanda, ketepel, bandring, golok, pedang, bisa ngusir granat-granat Belanda. Ya Allahu Akbar. Kenapa aja diabadi kena pembukaan undang-undang dasar 45 dengan berkat rahmat Allah. Jika syukuran anak tiap Agustus santai ingat kena kemerdekaan teh ngirim Fatihah ke para ulama anu geus neteskeun darah. Ieu mangirimin bangdut bae dikirim-kirim ka ulama. Dalam rangka kemerdekaan Indonesia. Mari kita sambut merdeka, merdeka, merdeka. Ulama para pejuang kita diterima di sisi Allah. Amin. Sambut lagu pertama. Goblok katanya. Coba lemon pahlawan hararudang sekali. So siap tiap 17 Agustus kirim joget we hayo. Cek pejuang Agustus teu beuti joget dikirim anu kieu bahaya. Mun Allah teu karunya dihudangkeun kabeh pahlawan teu kuburan pahlawan kuda budak-budak. Gede ka ceek. Anu ngirim joget tuh kasihan. Cek panitia nanti lah. Labok. Ya Allah. Batur butuh doa, butuh zikir, Fatihah, dan dikirim anu karat itu tiap Agustus. Negara di Indonesia ditegur bencana deui, man geus loba ngalawan ka Allah teh. Terus mudah-mudahan dimuludan sing jadi benteng Merdeka, Banten khususnya umumna ke Indonesia jadi anda tidak berakhir dijauhkan diselamatkan ku Allah amin. Mudah-mudahan sing berkah deui amin. Ya Allah ya Rabbal sekali didoakan ya para sing amanah. Jadi kepemimpinan Rasulullah sifat pertama adalah punya rasa malu, syadidul haya wa tawalu, rendah diri jadi pemimpin, handap asor, tawadu, teu abong-abong. Karena dia naik jabatan seutik geus teu weuh teu rakyat teu dihadap. Oh pagi di jalan ge teu nanya. Ulah gitu. Sakedeung di luhur teu bakal turun deui ka handap moal salilahna. Bener. Bakal keur cicing di luhur teh singingan ka nudihan. Sabab nu dihandap mah daun momen naon? Bener. Atuh ulah dihandap wae.
si Momon nggak jawab bunga. Dapat kula teh salah, namun ke diluhur si ingat kanu dihan, sabab dihan apa? Jangan diingat ini. Maksudnya naon Arsep? Nya geus barang beli urang mah diluhur teu ngapeun kana mah. Ngadenge BBM naik, ekonomi acak-acakan, harga naik, da gaji negara lede. Nu enggak mah rakyat nu dihanap. Kan ini maksudnya. Harus pikiran anak awewe ya. Terus ekonomi acak-acakan, harga naik, urang rakyat nu dihanapkeun. Bingung. Kita keluarga dari siksa oleh, udah sarah rombong di luhurnya. Kudu tawat, coba turunkan diri. Sabab sementara di luhur, bakal turun dari kahan apal salila terus. Maka kercicing di luhur, singingan kanu, sabab dihanap. Terus dia keluar dari bahasa apa? Kayak giliran yang anak-anak itu saya tahu lah. Asal sepakat dan sararnya. Kayaknya hasil musyawarah. Coba dulu. Ya si menara huwa ya kau sama huwa ya lu syaratahu. Rasulullah itu hidupnya sederhana. Baju gamisnya bolong, masih tetap dipakai, ditambal, dijahit, dikaput deh, dipakai deh. Tali sendal, kata Syekh Ja'far Al-Barjanji, make nukil akhlak mulia Rasul, timbang tali sendal pegang, disambung deui, dianggo deui, make diasupkeun kana akhlak mulia. Eta teh tandana naon? Rasul lain jelema pemboros. Jelema sederhana. Beda jeung urang mah bor. Nu kamari can lunas geus ngiridin. Seragam bulu dan lu tahun kamar ge can kabaya can lunas, menir heh. Pada aya rodiah dengekeun. Aya biaya aya. Masih aya di mana-mana aya. Baju seragam bulu kamar ge can lunas geus nganyuk deui. Ya Allah, urang mabor. Tok baju busana fusmi mah beli mah jayak sabaraha kupet. Dan dipakai kabeh teh. Sabaruk moal ngahisab teh di akhirat. Tuh tetangga orang diburian imah orang, digiran imah orang. Ayo tebukan busana muslimah, cik atau daripada buruk lemari bagikan dipakai ibadah. Daripada ngahisab di akhirat. Nggak jadi pemboros yuk. Sendal ditarak sendal dari lumpur kiri litan kabeh. Lunas kan lain dengir lunasan. Geus lunas bagi. Ulah oper kredit sendal. Astagfirullah. Sama gua ngahisab awas, tak bisa ngahisab di akhirat awas. Mudah-mudahan isukan loba nu dermawan yang ngabagikan baju busana muslimah. Amin. Tiung-tiung anu geus layak pake kene daripada numpuk sok bulan mulut berbagi bahagia. Niatna ngagungkeun maulid Nabi. Sabab kulahiran Nabi awewe nu diangkat derajat ku Rasulullah. Sebelum Rasulullah diangkat, maaf awewe eueuh hargaan. Umar bin Khattab nangis mengingat masa lalu. Tukang nguburan orang awewe. Sabab awewe itu hargaan zaman baheula jahiliyah. Tapi Rasul lahir diangkat awewe 3 derajat. Subhanallah. Makanya gunakan buludan dan awewe eta. Bagikan baju jangan pakai. Ya Allah, sedekahkeun. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Wa yajlisu ma'hum. Wa yuhibbul fuqara wal masakin wa yajlisu ma'hum. Di arah Rasulullah kudu diturutan ku para pemimpin dunia Islam bahwa Rasul sallallahu alaihi wasallam resep relejengan jeung rakyat anu mara miskin bari tiuk babarengan jeung rakyat anu mara miskin. Itu Rasulullah mau malpoe belusukan jeung rakyat miskin teh. Sehari-harina jeung mara miskin saling Rasulullah. Ulama lain. Teu aya kahan. Bisa sih mah aya kahan. Aya anu ngangkat yeuh sibuk Rasulullah ka batu Ustadz sibuk loba kegiatan itu bisa diwakilkan nah moron
Ada diwakilkan kasaan molor, molor itu bisa. Subhanallah. Wa ya'udzu maradahu may yusayyi'u jana'idahum di mana ayat-ayatna tatangga gering Rasulullah pangheula ngalongok sok sanajan eta tatangga anu ngamusuhan tetap Rasul ngahulukannya nengok di mana anu maut Rasul ngurus jenazah bagi hande itu presiden ngurus jenazah rakyat maut bagi hande mah tinggal hueun presiden dulu si Udin Malawat ya tinggal dokter di Australia itu tinggal hueun. Inilah hebatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Atau aja kan diagungkan ke orang. Dan Rasulullah adalah pemilik akhlak yang agung, akhlak yang mulia. Bahkan kemuliaan, keagungan Rasulullah SAW dijaga, diraksa ku Allah. Dikawin Nabi Adam terus runtuyan sampai umina, abina Abdullah. Mereka Rasulullah kemuliaan, keagungan yang dijaga ku Allah. Makanya Syekh Ja'far ini diabadikan ditukil ke Syekh Ja'far Al-Barjanji. Hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin aba'ahul amjada sawna li ismihi tarakus palam yusibuhum min adamin wa ila abihi wa ummihi saralun nubuwati bi asadiri qurarihul bahiyya walu alih dawi ini aneh sebenarnya banget aing ini satu aja lemah ya bener sedih beda laku bu sallu alaih Adi saralun nubuwati bi asadiri qurarihul bahiyya wa badruhu fi jabini jaddihi abdil muttalib wa banihi abdillah addirillahumma qabrahul karim bi'arfin syadid min salatin wa taslim Allahumma salli sallu ala Nabi Muhammad hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin orang NU mah tarap ada begitu dan NU sudah di dia Ahlussunnah wal Jamaah mati baheula ini perkara itu asyraqo tilu leutik kula diajar baheula bari mau salareon oge doang bali rompeng baheula mah perkara ieu dicangan kula tera listrik diharapkan teh kula panggung da musolana dinding abilik bari darah klok pakai paseren-seren keur salat pernah aki yang kejebur kaseren kana biling teu katahan kejebur ka kula jamaah kabeh tarurun ka kula melungan aki-aki teu leuleup wae kaseren ka baheula ada lain musola reon baheula bari spekerna ge leutik torak digantungkeun dina tangkal gabung geus tepeng mah ge satrum aki da eur listrik mipna lain nu kieu speker salon kureun dibungkus ku lawon dibeukeun ku karet beri baseuh lawanna dan menampung berbagai macam dekigong di dunia baheula ai malam Jumat terawih di maghrib mereka isya barudak laki di bapak-bapak ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika
أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور الله يا نبي صل على النبي محمد سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اللهم صل وسلم صلوا على النبي محمد benar ageng ibaratnya ruh nabi hati insyaallah sing saja lemah maca salawat ke nabi di hijimah di hiji masjid di majlis maka para malaikat rahmat ribuan malaikat rahmat ku Allah dihadirkan itu tapi lemah anti salawat belum begitu goblok tolong nah orang cina marah di masjid doang gereja nyanyi itu bagaimana cendok benar kan? benar dah orang kayak tarang ngalere kemanehan kan orang lalu dilelek pakai mal cicing gitu benar? benar cacing baik ya Allah ya Rabbana nikmat bagulah rame salah ayo nama masjid pakai gede mewah malam Jumat ayah doang gitu mazhaban bingung hidup bingung benar sih ibu benar alhamdulillah mudah-mudahan Allah ngahampura karena ngabarohomna masjid gede paling hati-hati di luar sebarang rokok daripada sepi ya nabi jalan ya rasul jalan mereka etawe trio kue kami bari ngadu jeung tataga masjid boga imah teu mikir eta aki-aki keur asrokol keur marah abah yo jeung LKS ya lagu-lagu Sunda kadenge ku aki-aki ka masjid cah di dieu atuh aki-aki aleureun marhaban disangka kita heureun geus nepi ka dieu atuh aki-aki nutupkeun bar janji cerita cinta nu urang aki-aki caeurik di masjid di luar dengan ke pamajikan geus pararae kabeh di ka kidul berapa kalupaan ka kidul atuh masjid jadi kosong karena ninggalkeun di ka galer kulon wetan moal nyaram sing hareung aki-aki di jalan jadi bener kemana jelungkan Estaya kakaitan antara urang duaan lain anjeun lain kang urang geus lain-laina lain urang jeung aing bisa sia eta karena selalu aleh teu beuki sia aing karena ngajawab lagu bisa tong di murid saha ibu-ibu mending kompak kayak lagu bisa ngajawab kayak marhaban jadi jawab selalu aleh cara cacing baik coba ayat Quran pangteruskan aja kayak lagu bisa teraku Quran gak bisa Bismillahirrahmanirrahim wa idh qala Isa ibnu Maryam ya bani Israil terus coba lagi yang serikeun lu panjang sarua mal bulhu ingat teks lagi Bismillahirrahmanirrahim Yasin langsung tengah ulang orang Yasin yang panjang ada Yasin ini ngorejak langganan aing teman
Astagfirullah. Baru mana tuh musola yang kayak nama mewahnya Pak. Jangan peserta marhaba ge susah. Terus tuh sehingga hikmah balik muludan tinggalikeun ka cinta urang ka Nabi. Urang syiarkeun deui maulid Nabi tiap malam Jumat. Amin. Ya Allah ya Rabbana. Lan ditinggalkeun eta tinggalan ulama-ulama baheula. Sok sanajan loba nu alalanya lulusan kuliah di mana-mana datang ke Indonesia ngacak-ngacak akidah. Dan naon aya ulama baheula. Geus kuno ajaranna ulama baheula. Bisa kayak ngomong jeung gitu ya. Saya nyawali panti sah. Menurut perjuangan ulama baheula atuh Islam mah nyampe ka urang. Pan pewaris Nabi dah Rasulullah wafat ketika wariskan jabatan, tinggal wariskan harta, tinggal wariskan dinar dirham. Rasulullah wafat ngawariskan ulama. Namun daya jasa para ulama, orang banyak wudu aja. Mundaya jasa pengorbanan ulama, perjuangan ulama baheula, urang moal nyaho ka Allah, moal nyaho ka Rasulullah syariat leres. Ai kudu alalanya direge. Nah, ajaran ulama baheula geus kuno. Ya Allah, kapan terus Allah turunkan siksa we? Musibah jeung musibah, geus loba jalan ngahina ulama. Kalau jalan geus ngahina ulama, sareng ngahina ka pewaris sama Rasulullah. Atau Allah dibenci karo kita. Namun Habib nangis dihina, pewaris nangis dihina. Turun teguran-teguran di Allah. Kan tinggal napakuran bayar. Yang di mana nangis datang teguran, kabeh kabeh. Satu makan naga semua kena betah. Kaki jadi benteng yang mulia. Banten sing selamat sing aman sing amin. Indonesia sing berkah amin. Ya Allah ya Rabbana. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akhlak mulia kepemimpinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapak dan hadirat rahimakumullah, ada di Allah wa iyyakum ajmain. Langeun, ya kula langeun sing sehat. Banyak umur ya tinggal setengah bulan. Kukuringan Banten. Jadi setiap mulut, setiap tahun kula pasti kontrak di Banten sebulan mulut. Sabab sebulan mulut kula beak di Banten kabeh. Geus 3 tahun berturut-turut ya. Tahun pertama di Baros di Kalapanima kontrak. Tahun kedua muludan kamari di Kalapanima, ayeuna di Villa Panjelakan masih ada Baros. Jadi mulai tanggal 27 Safar, 28 Safar kula ke Banten 10 poe tina awal mulut dan tanggal 11 tanggal 10 mulut ada wilayah Bayah Maliping Bayah Maliping. Iya. Itu saya aku main gitu. Kita kayak sok kesel kalau mengharapkan muludan soal amat. Beres 10 poe dibayar karena pindah jalur Serang Pandeglang. Serang Pandeglang panas. Nyampe ke tanggal 3 Silimulut wilayah Banten Unggul, obat Silimulut karena mulai wilayah Tangerang, Bogor, Sukabumi. Alhamdulillah akhir Silimulut ya tanggal 29 Silimulut Brunei Darussalam. Namun aya nu ngondang. Kurang kenal. Percaya ya. Itu saja bubar kok bohong yang istri percaya. Kok mau benar? Mana yang ngondang? Oh banyak cici pak. Karena mereka Brunei itu wow. Kalau nggak bulan nanti gitu. Dan sih jadi barokah ya bulan bulu dan kurang sadaya. Amin. Ya Allah ya Rabbana. Yang benar kalau memperingati itu ayo nih jadi ayat kembali bona itu. Bener aja. Kurang baca bulan tema itu. Peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW 1441 Hijriah baca Jami Al Hidayah. Dengan melalui peringatan Maulid Nabi, dengan pakai melalui itu. Itu double tinggal kalimat menurut bahasa itu double. Dengan teh bimakna melalui, dengan melalui. Abu Sulaiji dengan peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW kita jalin silaturahmi dalam bingkai ukhuwah Islamiyah sebagai motivasi perjuangan menjadi pribadi yang menjalankan akhlakul karimah dan sunnah Rasul. DKM Cekek masjid uang apalagi Cimoplan umur 11 Subawan nggak aja kumpulan dibaca nah sababna bener nu ngajeblak di masjid iya pantan dia ayat yang lain
kosong tadi benar teh. Pas meludah dipasang, berarti bukan hanya hiasan dinding panggung, tapi hiji peringatan di panitia yang mubalik. Mubalik toh tema ieu gitu. Pesan tertulis jamu nangtung di dieu. Mulai make gegerekan teu leuwih tengah-tengah acan paling nu kitu eta teh. Hokan itu hokan ieu cepat dia kita aing menang nyeun sakawul baligo teu dibaca-baca. Yuk kurang belajar menghargai jasa orang lain. Betul nggak? Jasa panitia udah beres 10 dan diturunkan dari benar? Nah jadi pasang jam meludan kebedaan pesan tertulis kamu balik berarti jasa dari panitia yang tak benar ini bisa berapuna. Kalau menghargai meskipun kita bahas atau kang macakeun atuh belajar menghargai jasa orang lain, jangan pintar memakan jasa orang lain. Orang baik adalah orang yang pintar berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pandai memakan jasa orang lain. Si bisa nyen jasa kabatur ulah pintar gak ada harap jasa kabatur lain cicing saya belajar nyen jasa sebab pula buka jasa panitia buka jasa karena pula jadi nama guru itu jasa panitia maka pula dibayar jasa panitia dibaca dihargai di dia ya kalimat peringatan di mana ayat ini kalimat peringatan nih dengan peringatan Maulid Nabi ayo santri sok di mungkin ayo santri ayat dengan mah buat dengan apa itu dengan ini mencicilan ayo makna dengan teh luas. Hiji aya mana dengan huruf kata komentar Syafi'i Rati Biwawi Nausabi contoh kalimat ja'a asefun wa supiruhu terus modonghol si asef dengan supirnya eta dengan huruf kata aya bisa modonghol ini medenghel aya mun modonghol gede mun medenghel dia si asef modonghol apa medenghel mungkin letik medenghel ayat ini makna dengan isti'anah. Namun isti'anah memperalat. Mana yang dijadikan alat? Yang dijadikan alat adalah kalimat peringatan. Kunaon kalimat peringatan dijadikan alat? Sabab kalimat peringatan ngandung arti tilu diantara hiji peringatan kabogan arti aya nu diinget-inget. Dua, peringatan kabogan arti aya nu diingetan. Tilu, peringatan kabogan arti aya nu boga ingetan. Bukan bahasnya ya untuk kami tidak bukan. Jadi peringatan maknana tilu aya nu diinget-inget, aya nu diingetan, aya nu boga ingetan. Ini kalimat peringatan beda. Hiji makna peringatan aya nu diinget-inget. Maksudna naon asep saha nu diinget-inget? Kanjeng Nabi Muhammad. Nah Nabi kudu diingat-ingat supaya tambah kekuatan iman urang ka Kanjeng Nabi Muhammad. Bahwa Nabi Muhammad dan Nabi terakhir, Rasul terakhir, daya dari Nabi sabada Nabi Muhammad harga mati tidak ada tawar menawar. Sahabat kabeh risalah para Nabi para Rasul Allah ditutup terakhir disempurnakan ku syariatna Kanjeng Nabi Muhammad. Kullu syari'atin mansukhatun bi syariatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sakabe syariat para nabi, para rasul Allah disempurnakan terakhir ku syariatna Kanjeng Nabi Muhammad. Bisika coba kudu ngaranna ismuhu Ahmad. Dina surat As-Saff loba digunakeun, disalahgunakeun, diartikeun ku otakna lain ku tafsir ulama saleh. Bahwa Nabi Isa menyebutkan bahwa si Nabi Isa kepada Israel bakal menyempurnakan syariat kenabian kaulah risalah kaulah terakhir ku Nabi sabana kaulah ismuhu Ahmad. Ahmad dirinya dimaksud afdalu min asma'i Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ahmad adalah nama utama dari nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lain Ahmad Musaleh, lain Mirja Gulam Ahmad. Permainan ada yang menggunakan dalil eta surat As-Saff. Nabi terakhir paling Muhammad cenah Ahmad. Ahmad saha Nabi Muhammad. Rasulullah SAW ngadau innali asma'an saudari kaula boga ngaran loba
ana Muhammadun kaulah Muhammad, wa ana Ahmadu kaulah Ahmad, wa ana al-Mahi saudari kaulah al-Mahi. Sahabat Naros, mal-Mahi ya Rasulullah, apa yang dimaksud Mahi? Rasul nggak jawab, alladzi yabhullahu ta'ala bial kufra, bikin jalan nyebut-nyebut ngaran kaulah dibarengan kurasa iman dan cinta ka kaulah, maka eta jelema dihapus kakumpulanan ku agungna ngaran. Wa anal hasyir kaulah hasyir saudari. Sahabat harus berhasyir ya Rasulullah, alladzi yahsyurun nas ala qadamayya, jalan iman ka kaulah, cinta ka kaulah, ngagungkeun ka kaulah, maka bakal kumpul di mahsyar aya di hadapan kaulah. Pengumpul al-hasyir. Wa anal aqib, mal aqib ya Rasulullah, wal aqibul ladzi laisa ba'dahu nabi, aqib penyempurna penutup bisa. Sabada kaulah teh aya di nabi, sabab kaulah adalah penyempurna nabi. Subhanallah. Maka dari aku itu Rasulullah, Ahmad itu adalah namaku. Namaku Muhammad, namaku Ahmad. Ayo di aku, ku otak nomor resep. Sadek ngaku. Nak wahyu teh malaikat Jibril ngomong. Kan Jibril nyasar ka Bogor. Atuh cekek sakedeung. Kacau jelema. Maka yang minum iman karena kala itu berarti tanda imannya ajur. Naudzubillah min. Meskipun masih bertahan ayat ini Ahmad bin Esa, bisa bilang Ahmad. Masih bertahan loka di taman di Kuningan, ayat di Cirebon, ayat di Rongcong. Tetap keyakinan nirjati Nabi terakhir Ahmad. Ya Allah, awas. Ulah kalau kudu iman diajur ke naudzubillah min dzalik. Pertahankan. Nabi Muhammad Nabi terakhir, Rasul terakhir, dari Nabi, dari Rasul sahabat dan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah Nabi kudu diingat-ingat asal, tidak mana peringatan ke hiji ayat diingat-ingat, supaya tambah cinta orang kakang ke Nabi Muhammad. Jawab atuh Bu. Nah Nabi kudu diingat-ingat, supaya tiap tambah cinta orang kakang ke Nabi Muhammad. Nah Nabi kudu diingat-ingat supaya orang mampu nyontoh karena ibadah sunnahna kangjeng Nabi Muhammad. Nah Nabi kudu diingat-ingat supaya orang mampu nyontoh karena akhlak mulyana kangjeng Nabi Muhammad. Nah Nabi kudu diingat-ingat supaya orang diingat-ingat ku Nabi hingga yaumil mahsyar. Amin. Hayang diingat-ingat ku Nabi, hayang diduro ku Nabi, hayang dipanggil ku Nabi, hayang menang syafaatul uzma Nabi. Ti ayeuna sing rajin ingat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiji, artina peringatan aya nu diingat-ingat nyaeta Nabi. Nu kadua, arti peringatan aya nu diingatan saha urang nu hadir. Nah urang make kudu diingatan sama urang rumasa sok jadi jalma pohon rumasa. Tahun kamari aya puludan di aya kiai ngabahasna pohon temulah teuing ngahuleumna can bisa tahun jadi napo makana tahun ayeuna muludan deui sabab tahun kamari gitu geuning pinter eta. Bisa anu nanya di jalan aya jelema anti muludan nanya di jalan bece kamarana muludan beuki kana ceu muludan beuki naon dalilna pohon. Eta jawaban singkat padat nyeletukna. Ya iyalah kalau gitu mah kalau banget dalil ke bobosu bener. Silakan Anda senang syukur, gak senang diam. Tolong mampu menghargai perbedaan supaya kita tetap kuat dalam silaturahmi. Betul? Kalau nggak senang diam aja, jangan macam-macam mengharamkanlah dolalah sesat diam. Tetap akur baik dalam perbedaan, saling menghormati. Kemana Kak? Meludan, Aceh mual Kak? Pulang ke kuliah dan diajarkan meludan, jatuh naon? Aceh mereka mana tuh? Pulang naik 5 WK, tadarus maca Quran, bagus cek. Aceh tadarus maca Quran, berkah di kampung, gara-gara ayo maca Quran. Aduh Kak, nuhun, pulang didoakan. Atuh kakak mereka meludan didoakan Kak. Mudah-mudahan si menang ilmu bermanfaat. Amin cek, doa. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Indah Islam lalu Islam. Saling menghargai perbedaan. Ini bakal resep ngaredek, ngehina ngaharam tuh. Daging sapi nu dipencit diolah gede pakai meludan, maka eta daging sapi sarua jeung najis bagi. Kok
Kita harus ngelungikan ngaledek. Jadi kotor dari orang dari pakai nurdan, sarwa najis anjing. Astagfirullah. Ya Ustaz begitu tuh bagi nurdan tapi KBB akan nggak gimana? Ulah gitu, tenang Islam. Ulah berang dia domba kuhilafiah kita. Terus itu Yahudi dunia mengincar Islam Indonesia guru hancur. Mau ada yang ngebom nembak secara fisik kan moral. Nah, jadi Yahudi dunia darah tangga Indonesia mau virusnya tafarruq bainal ummah, memecah belahkan umat Islam. Terus tuh perbedaan pendapat jadi ribut Islam dan Islam. Lu bagi mulut dan lu bagi, lu bagi tawah tahlil dan lu bagi. Terus tuh gara-gara beda kaos, beda bendera, beda partai. Itu kan bahasa Yunani. Partai, far artinya bagian, tai artinya waduk. Jadi bagian. Terus di luhur mengambil api waduk saware itu juga. Ya Allah ya Rabbana gara-gara pilpres ribut. Ustaz tenang. Kami di jalan Balios sebenarnya menghijikkan dia menjadi tukang di dulu nyungsap di sawah ulah kita terlebih akur dia umpan Yahudi ke senyamut itu virusnya disebabkan daftar kepada rumah memecah belakang umat Islam. Sebab mereka Yahudi dunia khawatir kalau Islam Indonesia yang jumlah terbesar di dunia ada di Indonesia sudah mulai bersatu menyusun kekuatan Islam seluruhnya di Indonesia. Saya yakin Islam Indonesia akan menjadi satu kekuatan yang tidak bisa dikalahkan di dunia. Yakin. Miris Yahudi dunia. Indonesia bakal jadi negara adu kekuatan, adu kuasa. Dalam Islam kuatnya Islam. Makanya dibuatkan di belahan Islam. Jadi kalau Islam dari Islam sih dibabet baik nama tepuk tangan tolong aja babet ulah aja pak kurang pandai nggak amin tetap menjaga silaturahmi insya jaga ukhuwah Islamnya insya Anda senang syukur, nggak senang nggak apa-apa, jangan menghin Allah jangan dibandingkan di Karawang di jalan begitu ayah pulang meludan di luar ke masjid nanya di jalan ke kopi harus di mana kaji ke mana meludan waktu itu orang kaji namun dia ngomong gitu langsung penasaran sampai ke dia ngomong apa tadi ya meludan waktu itu orang kaji bener ngomong gitu ya bener kan begitu pulang ngomong bahwa meludan waktu itu nah namun ngomong gitu pulang nanya ya tidak itu lamun jeung sia meludan waktu itu nah anak pulang nanya sia iratin itu maksudnya naon Kang Haji maksudnya naon tadi yang meludan waktu itu nah Kang Haji anak pulang nanya sia iratin itu pagi jeung sasa di ditu mawa naon sia di ditu iraha sia ka ditu deui mungkin liur kata jelema gitu kok Kang Haji jadi gitu kok mana sia gitu atuh lamun embung di gitu-gitu ya ulah gitu gitu teresep kanu gitu makanya orang dia mah ulah mending gitu nah kalau itu aku sih tadi itu ya Kang Haji kan bina maksudnya kan bina perkara ada tidak bina maksudnya naon nyo pakai panggung sound system segala rupa tidak bina baju ada bina hukumnya naon dolar Kang Haji maksudnya dolar sesat Haji sesat ya orang aja jalan bayar di jalan deh sesat kabe sesat kabe pokoknya lo tidak bina kabe sesat bisa dibagi-bagi merenang ayat lain pokoknya kabe itu bisa dibagi-bagi yakin ayat bulanannya siap ayat zaman Nabi ya sesat dolar cekek baik pusing
Dari nyekel HP Android. Ayah HP jangan Nabi. Oh, adalah. Oh ya, coba lain deh, tak aja bisa dibagi-bagi. Dengan siapa bisa nabagi? Iya malain deh. Berarti oh diri tuna bisa dibagi-bagi. Ngaji siapa benar? Ya Allah. Dina muludan dua kalimat perkara nama ayat peringatan ayat perayaan. Dua kalimat berbeda. Setiap perayaan dalamnya ada peringatan, tapi tidak setiap peringatan belum tentu pakai perayaan. Al-Qur'an perayaan disebut perayaan, dirayakan, disyiarkan, dibesarkan. Perayaan juga ayah diayakan. Tanya oh panggung dia pakai ayah kali ya pantok diayakan. Yuk pot kembang sana dibawakan dia. Aku masih pakai pot kembang. Diayakan, kameramen diayakan, salon diayakan, perayaan juga ayah diayakan. Ngejerona yang perayaan ayah peringatan dibungkus ku perayaan ayah diingat-ingat sahakan Nabi. Kalau hanya sekedar peringatan saja gak pakai perayaan, contoh kiai beres ngimam sholat isya ngajak anakmu, hei jamaah ulah kabar ali dimana kula geus beres wirid doa tutup ulah kabar ali baturan kula 10 menit di masjid. Ayeuna kiai kula rek macakeun tarikh Maulid Nabi, niat ngagungkeun Maulid Nabi, beres tutup doa bubar masing-masing. Jadi nilai peringatan. Teu kudu riweuh bawa tenda ka jero masjid ka geudeun. Itu peringatan. Kalau sekedar peringatan membacakan kelahiran, menceritakan kehidupan Nabi, maaf itu tidak bid'ah. Bahkan hebatnya Maulid Nabi, Nabi belum lahir sudah banyak yang menceritakan bakal lahir Nabi Muhammad. Ya hebat Rasulullah, can lahir tapi geus aya nu ngundang, can di syuting film geus aya diheula. Gitu bang namanya. Kan biasanya yang film mah syuting, beres edit karak aya film. Ieu mah can di syuting film geus aya. Hebat. Nabi can lahir tapi geus aya nu memperingati bakal maulid Nabi Muhammad SAW. Subhanallah. Itu peringatan. Aya nu diingat-ingat peringatan. Mungkin perayaan seperti ini yang dimasalahkan sebab di zaman Nabi belum ada perayaan maulidnya secara besar-besaran pakai tenda, panggung, sound system. Atunya logika sejarah baik, can pernah macak. Nabi pakai tenda panggung atau nyewa ke mana Nabi? Kan dia sewa. So, bila sejarah selama hidup Rasulullah sampai wafat Rasul tahun sabar genap 133 masih Rasulullah wafat sampai perayaan muludan besar-besaran doang dia. Rasul wafat naik Abu Bakar Siddiq jadi khalifah pertama. Abu Bakar Siddiq jadi khalifah seberapa tahun? 2 tahun 3 bulan 10 poe. Naik berapa kali lagi? Wafat di tahun 13 Hijriah. Selama hidupnya belum pernah ada perayaan muludan besar-besaran seperti dia. Wafat Abu Bakar Siddiq, naik Umar bin Khattab jadi khalifah kedua. Umar bin Khattab 10 tahun jadi khalifah. Geus mulai aya perpecahan antara umat. Umar bin Khattab sempat memikirkan umat ceragah hijikeun jeung umat Islam nu mulai pecah, geus mulai aya perbedaan pendapat. Umar bin Khattab sempat mikirkan hayang macakeun risalah perjuangan kehidupan Nabi, hayang muludan ngan teu kaburu. Dina tahun 23 Hijriah Umar bin Khattab wafat ke sholat Imam Ali di masjid. Datanglah penyelundup kafir Palestina masuk ke Palestina, masuk ke Masjid Nabawi, ditusuk Umar bin Khattab dari belakang. Wafat Umar bin Khattab, ditusuk penyelundup kafir Palestina. Naik Utsman bin Affan jadi khalifah, 12 tahun jadi khalifah. Wafat di tahun 35 Hijriah. Perpecahan, perbedaan pendapat mulai berkecamuk di mana-mana. Utsman bin Affan masih bertahan sampai 12 tahun. Justru puncaknya sampai ke 35 tahun ke 35 Hijriah terjadilah pemberontakan gembong Yahudi Yaman yang dipimpin oleh Abdullah bin Sabah. Menurut satu riwayat Abdullah bin Sabah adalah cikal bakal lahirnya Syiah. Abdullah bin Sabah memberontak Utsman
membunuh Utsman bin Affan radhiyallahu anhu dengan cara tragis, dipotong kedua kaki, kedua tangan, lalu disembelih Utsman bin Affan. Naik Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, 5 tahun jadi khalifah, perpecahan merajalela di mana-mana, perbedaan semakin banyak di mana-mana. Wafat Sayyidina Ali, can ayat perayaan dan selama hidupnya kabur dibunuh ku kaum Khawarij. Naik Sayyidina Hasan putrana, ngan ukur 1 tahun jadi khalifah, tensi politik semakin memanas. 1 tahun jadi khalifah, can ayat perayaan dan Sayyidina Hasan kabur wafat sebab diracun ku lawan politiknya. Jadi kekejaman politik, perbedaan politik terjadi di Baghdad. Sayyidina Hasan jadi korban. Nu jelas sabada wafat Imam Nu'man bin Sabit Imam Hanafi 150 Hijriah, wafat Imam Malik 179 Hijriah, wafat Imam Syafi'i 204 Hijriah, wafat Imam Ahmad bin Hanbal 241 Hijriah. Belum pernah ada perayaan muludan besar-besaran doang kieu. Ira mulai ada perayaan doang kieu dirayakeun muludan. Sabada perang salib kahiji, datang perang salib teh gara-gara petinggi Katolik nu ngaranna Paus Urbanus kedua ngaluarkeun fatwa singsa orang Nasrani rela ngorbankeun nyawa pikeun ngarebut Baitul Muqaddas di Palestina, jaminanna masuk surga. Ngabring tentara Inggris marake jubah, marake kongkorong salib datang ke Palestina, ngepung umat Islam ngarebut Baitul Muqaddas. Tercatat dalam sejarah 70.000 umat Islam dibantai di Baitul Muqaddas pada perang salib pertama Islam elit. Nu hariun nyalametkeun diri kalalabur, nu kayaman anu ka Damsyik ayeuna Suriah, anu ka Persia Iran, anu ka Baghdad ka Basrah ka Irbil ka Irak ka Mesir nyalametkeun diri. Setahun 2 tahun 3 tahun dikuasai Baitul Muqaddas ku Inggris. Naik ke 4 tahun mulailah pemikiran hebat yang keluar dari pikiran salah seorang ulama ahli sufi, ulama ahli Allah, anu lahir di Kupah, Kupah tekon alitik di Irak Utara, tetangga Irbil. Saha eta ulama pinter teh namina Al-Imam Sirri As-Sitti, muridna Imam Ahmad bin Hanbal. Al-Imam Sirri boga murid jadi ulama gede deui terkenal. Saha muridna Imam Sirri? Abil Qasim Junaidi Al-Baghdadi. Imam Sirri pikiranna cerdas. Cik Imam Sirri bari naliti kaya umat Islam lemah. Kumaha cara ngarebut Baitul Muqaddas jeung ngabangkitkeun Islam supaya bangkit kumaha carana? Cik Imam Sirri bicara aya umat Islam kudu dikumpulkeun di hiji ruangan, di hiji lapangan terbuka, ribuan Islam kudu diundang, laju dibacakeun maulid Nabi, dibacakeun tarikh Nabi, ikeun ngabakar semangat umat Islam. Kudu muludan Cik Imam Sirri. Dan Imam Sirri bingung, lamun ribuan umat Islam datang di mana kejona? Mulai Imam Sirri mikirkeun doa. Duit mikirkan duit pan bunga terus tapi buat ada yang penting sah. Imam Sirri mikirkan dia bingung. Imam Sirri dengan biaya harita sabab biaya can kawin jeung manggana pada dibawa serius ting sejarah karena mata lupa teh kalanieu gitu. Ayo nama jamaah teh maka kudu nyengir deui pada ingin ngiru bae pada ingin si Jojon